Sohibul Fadilah Wassa'adah Dewan Keluarga Masjid Baitur Rahman yang saya hormati di Kota Tasikmalaya, pimpinan cabang Persatuan Islam yang saya hormati, sesepuh bini sepuh, ayahanda bunda, teteh dan akang, ikhwatu iman yang saya hormati dan dimuliakan Allah. Ayah kabungah kabingah anu kebek pisan, dalam bahasa pawayangan lir kagunturan madu karageragan menyan putih. Setelah sekian lama kita tidak jumpa lewat darat, jalaran berbagai situasi dan kondisi, terutama yang berkaitan dengan situasi pandemi COVID-19. Dak itu diurang mah hari minang pengajian teuing kadang bosen, hari teu pengajian ada dirindukan. Kamari Ramadan, berapa banyak orang-orang yang rindu untuk taraweh. Sebab naon pantau masjid rata-rata ditarutup. Hari pantau molong masjid rese asup, hari dikunci hayang ala rasup. Ala rese, daya tadi wahna jalmi mah. Pausah cenah di Garut aya taraweh, aya saya bilang. Kenapa gitu? Doh, cenah di dia mah meneh hese taraweh teh. Atuh kang cing matak lamun pantau keur malorongo teh taraweh teh sing gawat ala rasup. Kan begitu ya. Sekarang di Prancis orang begitu sulit sekedar untuk, karena saya lihat di, mudah-mudahan sahih ya, tidak salah, apa namanya, ketika seorang wanita pakai jilbab mendapat intimidasi, dibuka sampai kemudian tiba-tiba ditonjok dan lain sebagainya. Itulah kenyataannya sekarang ya. Berarti sementara diurangkan alhamdulillah rada nyaman-nyaman wae kieu teh. Ukuran gogoda jeung ujian umat Islam teh teu acan pati karasa teuing. Da ieu we karek digoda diuji ku wabah pandemi ge riweuhna minta ampun. Ya, riweuhna minta ampun. Padahal saya tadi bilang di video saya sebagai motivasi, pemenang kehidupan adalah orang yang tetap sejuk di tempat yang panas, yang tetap manis di tempat yang pahit, yang tetap rendah hati meskipun telah menjadi besar, serta tetap tenang di tengah badai yang paling hebat. Itulah kehidupan. Kalem we. Ku virus sieun wajar, tapi jangan terlalu relax we. Ieu mah kamari tapi tong dibeja-beja, aya ibu-ibu ka pasar mawa budak, keur nawar balanya tiba-tiba budakna kakalepekan, panon buria buncelik, napas rengah paraju, alas sia cenah ku Covid. Baratak dibawa ka puskesmas sing horeng, lain ku Covid, irungna pinuh ku korongna. Jadi lain corona tapi eta mah korongna. Meni riweuh atuh. Ibu cenah ieu mah sanes ku Covid, irungna pinuh ku korong tingali. Jadi hese napas. Sebala tuh dah. Santai we ya. Tapi protokol kesehatan sesuai anjuran pemerintah, kita sebagai orang yang memang karena apa? Kasat mata is okay. Tapi lockdown okay, tapi move on jalan terus lah. Itu. Ada seorang istri yang begitu ketakutan karena paranoid sampai suaminya temenang keluar di imah. Ayah, awas ya lamun keluar di imah. Kecuali hanya sebatas pagar. Kabayang Pak, seorang suami temenang keluar ngaliwatan pagar imah 7 bulan. Edan teu. Ya, karunya atuh. Eta mah bakat kumeureunya atuh da kumaha. Singkat cerita hiji waktos pokokna mah gajeleng keluar tina pagar. Geus teu kuat meureun cicing di imah wae. Atuh istrinya teh jejeritan, "Bapak, cenah engal." Pokokna mah sing karunya bisiku Covid. Ditanya ku masyarakat teh, "Nah, Bapak cenah tuh nekat-nekat ting makanya geus sepuh." Ai cek salakina teh. Cek batur corona jahat tapi can karasa. Tapi pamajikan di imah leuwih jahat tibatan corona, cenah gitu. Meni kitu rewas merenya unggal papangi meureun panon molotot halis dingsat. Kulit tarang ranteng. Jadi stres begitu. Bahkan kan sekarang konon katanya ada anak-anak konon wallahu alam, mudah-mudahan tidak benar berita itu. Kan mudah-mudahan bukan hoax karena ieu mah memang kenyataannya begini, karena anak-anak sekarang daring, situasinya belajar virtual sampai ada mungkinnya subhanallah, sampai konon katanya ada yang stres bunuh diri dan meureun. Sampai jujur saja, anak-anak saya sekarang dalam seminggu ini pasti ada pusing karena memang ngedeluk dina handphone terus. Ngedeluk dina handphone terus, daring kan, virtual terus. Kan efeknya luar biasa, Pak. Ya, liur, Pak. Padahal nggak apa-apa. Mungkin indikasi dari kan lewat ningali handphone terus-terusan itu cukup berbahaya.
Ini kan 2 jam, di jam 7 sampai jam menjelang duhur kan ngaberedet panjang. Tapi it's okay. Hadirin ikhwatu iman, apa sih yang harus kita lakukan sebagai sikap seorang muslim terhadap wabah ini? Saya percaya setiap peristiwa itu pasti ada hikmahnya. Setuju? Pasti ada hikmahnya. Ada orang salah rapal, kari ngamalkeun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Tuhan, apapun yang terjadi dalam hidup dan kehidupan ini, pastilah tidak ada yang sia-sia. Di balik semua peristiwa ini, pasti ada hikmah yang bisa kita ambil bersama. Minimal naon, gimana karaosnya tapi punten, duka di Tasik mah, di Garut ya mah. Apa hikmahnya? Hiji, begitu dekatnya suami dengan keluarga sekarang. Setuju? Ayeuna mah Bu, nu baheula mapan salaki teh isuk jedur balik sore jeder, ayeuna mah lockdown. Lockdown teh cek urang Garut mah ngajedog di imah. Cicing nepi ka apal karakter segala rupana teh nepi ka panggih. Bener Pak. Ya. Alhamdulillah kamari-kamari memeh pandemi mapan menilai riweuh ayeuna mah loba santai. Nepi ka unggal isuk di jelema teh loba nu malaroto moe tongong. Moto teh moe tongong jam 8 teh kieu weh ala rasik. Dengan keluarga, dengan tetangga, dengan masyarakat, ayeuna mah sering ketemu yang selama ini begitu sulit untuk sekedar say hello. Karena kesibukan yang luar biasa. So, oke, saya bilang. Nu kadua ayeuna mah jeung barudak beki deukeut kolot teh. Serius. Nepi ka kusabab deukeut-deukeut nanti hampir 7 bulan nepi ka apal karakter yang sesungguhnya. Dan salami ieu mungkin tidak tahu karakter yang sesungguhnya. Hari ini karakter anak teh apa? Nu katilu, nu karaos wabi, ternyata ngajar barudak teh hese na minta ampun. Nepi ka aya indung nu garo-garo teu ateul. Geus teu kuat, rungsing ngajar barudak. Kakarek apaleun indung yang budakna beleg, indungna bodoh. Mata please deh, jangan nganggap enteng, nyerahin apalagi maaf ya. Anak terus ke pesantren, Pak Ustadz pangdidikeun, terus budak teh hese soleh by proses. Kita butuh proses. Tidak semudah membalikan telapak tangan teh. Halo, didikan bukan dadakan. Didikan butuh waktu. Di urang mah nya kan punten bisa ngajar teh hesenya karawas pisan. Matak sekali deh ada sebuah nilai penghargaan ka guru-guru jeung ka ustad-ustad ayeuna teh. Bapak tibatan kieu mah kajian wani mayar ayeuna mah cenah. Ini rudek cenah ngajar budak teh. Sautak saeutik komo HP pabeulin daya hiji. Halo leres ya Bu. Atuh cenah ditelepon ari ku budak keur daring. Eta bukan nama rame we di imah teh baceprot. Ya. Jadi ada penghargaan ke guru-guru Bu, ayeuna mah ternyata ngajar teh komo ngabentuk karakter akhlak. Kenapa? Karena untuk membentuk barudak teh yang sempurna ya, kualitinya ternyata tidak hanya sekedar butuh transformasi ilmu. Kenapa? Ketika manusia hanya diisi dengan intelektual, kecerdasan intelektual, tanpa kecerdasan emosional dan spiritual, maka akan melahirkan manusia-manusia yang sulit untuk dimanusiakan. Kemarin kan beberapa waktu yang lalu pernah beredar video budak nu geus maehan indungna sorangan dicekek jeung sajabana ka maot ibuna teh. Diwawancara teh sugan sedih kal kaseserian. Siga nu atoh. Akhirnya inilah ketika anak nu dijedelan intelektual, kecerdasan intelektualna tanpa ada kecerdasan spiritual. Luar biasa, Pak. Luar biasa. Mata kieu mah cek abdi. Da sering urang ngadangu sok didugikeun ku abdi nya sakapeung mah Bu. Ini kan yang tadi video saya mindset yang salah. Kalau ada yang bertanya apakah yang paling membingungkan di dunia ini, maka jawabannya adalah manusia. Karena dia mengorbankan kesehatannya hanya demi uang, lalu mengorbankan uangnya demi kesehatan. Mindset nu salah hirupna Pak. Aya jelema nu nengan duit di PK gering, ari geus gering duitna dibikeun ka dokter dah hayang sehat. Rodat Pak. Ari ibu hayang sehat teu boga duit atau hayang gering loba duit? Halo. Cicing Pak tong diwala ibu-ibu teh urang cekekan dah. Ibu, mending seueur artos tapi geringan wae atau mending teu boga duit tapi jagjag?
Tuh, kan rudet ibu-ibu mah milihna teh. Eta mah lain pilihan kahayang. Yang ada dak belet di pengajian mah kajun sehat ya loba duit. Kabeh ge jelema ge hayang begitu mah tuh. Aya jelema teh nu loba sagalangan dicarek ku dokter ulah dituang. Nu kadua aya jelema nu beuki sagalangan dahareunana eueuh. Rek milih mana, Bu? Halo? Bede milih mana, Bu? Aya salaki di imah ngan teu boga duit. Eueuh duitan riweuh. Nu kadua duitna aya ngan salaki teh di imah mending mana? Halo? Ah, bapak di dia ngajawabnya mending caroge datang mah keluar kajian duit bae eueuh ge cenah. Tadi mah da sok heureuy punten. Selama ini kan perempuan mengatakan bahwa perempuan teh manusia yang paling berperasaan. Setuju enggak? Setuju teh, Pak? Manusia perempuan teh cenah wanita teh makhluk yang paling berperasaan. Setuju? Hati wanita. Aduh. Dipikir-pikir gua abdi, nah ada sing asal laki nu paling berperasaan teh. Buktina we duit salaki duit pamajikan, duit pamajikan duit. Uang suami uang, uang istri uang. Kagobeng Pak. Kan berperasaannya begitu. Siga nunya bojo mah nawar barang pelebah ngaduitan salaki. Aya cenah eta sakitueun. Nu nawar apa majikan nu ngaduitan salaki. Sebenarnya suami pun yang paling berperasaan teh. Nu katilu lalaki mah karaos ku abdi lamun barang beuli teu pernah nawar, jeung teu pernah riweuh. Nah, di awewe. Matak sakapeung mah hoream nganter pamajikan balanya lain lila teh lain meuli Pak ku nawar jeung mapai toko. Alah, muter toap atuh. Beda 500 we riweuh. Lalaki mah hidung XL bungkus. Hari awewe kabenang-benang jahitan di tempuan diajaran dudak dengdek numpukeun na etalase geus numpuk leos moal cios punten cenah. Tidak berperasaan pisan. Dari dalares wae teh. Dari mindset pan salah. Serius, mindset nu salah. Lalaki menang warisan suami tikolotna 2 dibawa ka bojo tamah ayah menang warisan. Keur saha aya sok ya parake ku mama jeung barudak. Tapi giliran pamajikan menang warisan. Sok samperkeun ku cecing ieu mah tikolot cenah. Terkenang-kenangan tong diganggu. Sieun we usaha kitu. Jadi mohon maaf Pak, sebetulnya yang paling berperasaan itu kami-kami kita kaum lelaki. Setuju Pak? Maka wajar kalau kaum lelaki selalu berbagi perasaan. Bekadinya itu sana ya. Dikasih balen ibu-ibu sana. Iya. Jadi mindset yang salah. Lamun hirup jelema ngan didedelan otak tanpa spiritual, emosional, kecerdasan spiritual, emosional. Kataham ka, mata ngalahirkeun hirup-hirup jelema-jelema nu rakus. Pinter kabalingan. Tingali Pak. Imalin ngomong kan nyari daget, abdi wengi nepi ka jam 12:30 nonton ail sih. Nonton Pak, didinya teh IT sebuah apa ya kebebasan, undang-undang ITE tentang kebebasan. Wah, eta nonton pikiran jelema nu paralinter Pak. Tapi teu make hate sakapeung. Cek abdi nu bodoh ieu. Oh iya, cek abdi. Oh iya, sabar non. Mencari kebenaran lewat rasa susah. Ya, heug naon salahna? Lamun aya jalmi nu maot tuluy peutingna ngaji, salah teu? Henteu. Sae. Salah teu? Ceuk rasa. Kan begitu. Kunaon salat subuh bet aya qobla subuh, ibadah subuh teh aya da ceuk rasa mah alus atuh. Lainnya qobla subuh eleknya lamun geus subuh salat di 2 rakaat ngareuna. Ceuk rasa. Lamun dikir 33 kali alus, komo lamun 60 ceuk rasa. Ceuk sia 33 wae geus alus komo lamun 1000. Rasa pendekatannya susah, bukan dalil. Maka dina pemahaman keagamaan mah ulah nanyakeun naha tapi naon dalilna? Hese naha Pak. Contoh ya ngarak arti.
Ari daging babi haram. Nah, hese. Tapi naon dalilna babi haram? Baru kejawab. Rek diutak-atik ke otak jeung utek. Rek make pola jeung polo. Hese. Paingannya daging babi haram tak kieu. Yuk. Terus lamun si kieu na jadi halal? No. Tidak. Nya ge di abdi di Garut. Loba ajengan nunggut anakna. Halo? Di Tasik babi teh haram, di Garut mah loba ajengan nunggut anakna kalebat abdi. Halo? Cek kenging babi haram ajengan nunggut anakna? Nah, saya ngaharulang sih kana balat bisa dieu. Kenging teh babi haram ajengan nunggut anakna. Ya kenging da anak ajengan atuh. Meniriwa. Domirna anakna teh kana ajengan lain kana babi. Kumaha Pak Ustad? Lamun awakna babi, lamun awakna doma, huluna babi. Eta halal haram teu Pak Ustad? Eta jelema nepi ka kitu nanya. Cik abi rek ngaros cek ibu nu palalinter tadi Tasik mah. Awakna doma, palebah huluna babi, abdi rek naros halal haram. Tong dijawab da moal aya Pak. Hah, ieu mah tibuan unggul. Pangleangankeun salam dunya aya huluna babi awakna doma. Eueuh, can mangihan. Saumur ieu sirah malah sirah nu ieu keneh. Ibu mah hayo halal haram tah eta nu sok loba jiga nu ulang bari henteu teh. Eta mah is cenah. Kumaha cenah? Rupina mah cenah antara halal jeung haram. Nya kumaha? Lamun digebuk eta cenah nu huluna babi awakna doma ngaberele berarti suara doma halal. Tapi lamun nyegrok haram cenah gitu. Nah kan meniriweuh mikir teh dasan aya cing huluna babi awakna doma tong dijawab dan tidak setiap pertanyaan harus ada jawaban. Nah, jadi ada hikmahnya. Begitu sulit ngadidik barudak selama COVID ini. Maka alhamdulillah saya sebagai punten, anak saya di pesantren Pak, anak saya di pesantren. 7 bulan tidak sekolah, daring terus, bayaran full. Sok ya mak, tong di beja-beja. Di sebagian sekolah jeung pesantren, ya cenah di asrama henteu, dahar teh di asrama mah nya kudu mayar full. Aya di dieu nu kitu? Manya cenapan, mudahna kita di asrama, teu dahar, teu meuting, ari bayaran kudu full. Halo, kenapa sih kita tidak mau berbuat infak? Saya selalu bilang, demi Allah, ibu lamun mayar per bulan 700.000, ibu moal mantak miskin ku 700.000. Jeung pasantren moal mantak beunghar, ku dibayar ibu full 700.000. Serius Pak, saya sedang belajar mencoba itu. Setiap beli bensin, kadang misalkan gaduh artos 100.000, 85.000, duitnya artosnya 100.000. Oke, lalu pandi angsulan 5.000, kamu akang les. Aduh nuhun Pak, saya sedang belajar itu. Tiba-tiba ada yang nanya, pun anak, ya, asana ayah membeli bensin teh meri disesakeun 5.000, tuluy cenah 5.000 na dibikeun. Kita belajar infak. Kenapa? Orang itu dibere duit 5.000 cantang tu beunghar jeung urang oge moal mantak miskin. Apa dengan uang 5.000 dia tiba-tiba menjadi kaya dan dengan kita mengeluarkan uang 5.000 tiba-tiba menjadi miskin? No. Geus sok cobian Pak. Aya hiji aki-aki keluar di SPBU. SPBU teh nu aya WC-an tos di zaman. Terus ngaluarkeun duit 2.000 plus asupkeun kana kotak amal. 2.000 bayar kencing, pan gitunya. Geus teh mayar ngahulang aki-aki teh kieu. Tiba-tiba nyuruh cuci panon. Katingali ku tukang nungguan WC disamperkeun, aki cenah kunaon bet nangis. Punten atuh ki cenah upami teu gaduh artos mah ieu nu 2.000 wios ki teu kedah mayar. Sang kakek menjawab bari ngalieu, punten lain aki teu boga duit. Bila perlu SPBU ieu dibeli ku aki. Dan pan aki teh loba duitna tah. Alah cenah atuh aki kunaon henteu. Aki mangan mikir berapa banyak orang yang masih punya anggapan dengan memasukkan uang di 2.000 ke kotak amal masjid berharap masuk surga. Pada saat yang sama orang pun berani bayar setelah kencing
Rp2.000. Berarti posisi surga jeung tempat kiih teh sarua hargana 2.000. Tempat najis, tempat penuh kotor, orang masih berani bayar 2.000. Anehnya pada saat yang sama, orang ingin masuk surga berani bayar 2.000. Sejauh itukah cenah jalmi? Pan gitu, Bu. Jadi bener surga jeung WC teh sarua hargana. Padahal WC teh tempat kotor, tempat najis, cika hampangan, masih wani bayar 2.000. Ari ibu jeung bapak aya kotak amal mawa duit 52.000, sabaraha nu diasupkeun? 2.000, berharap hayang asup ke surga, sarutera. Maka saya selalu mengatakan, hayu atuh please, orang memantaskan diri asup ke surga. Ulah ditanya, pantas tuh orang asup ke surga? Segitu Pak, selesai. Dengan uang 2.000, kenapa kita tidak berani 50.000 nah? Saat sok naros, kadang sok nangis, Tuhan, jujur saya belum pantas untuk masuk surga. Mereka cek ibu teh, ustad-ustad banyak nusok ngaji kemana-mana asup surga, cantang tuh. Komo ninggal hadis tina Imam Ghazali mah, kabeh jalama cilaka. Ya, kabeh jalama cilaka. Kecuali anu ibadah, nu ibadah cilaka, kecuali lamun nu ikhlas. Nu ikhlas aja cilaka lamun ibadahna teu loyok jeung ka tangtuan dalil. Komong kur ikhlas mah aduh Gusti. Luar biasa. Para hadirin. Nah, cenah Ustaz meniriweuh urusan niat. Halo, niat teh penting Pak jaga leutik. Upami urang bade macul menang belut cokot entong. Lamun urang niat macul kenging belut di sawah canak entong. Canak cetis saya belut canak niat nama macul belut pek cokot. Tapi ayeuna loba jelema nu niat nandeangan belut sawah jadi rusak jeung acak-acakan. Niat berapa banyak jelema nu niat nandeangan belut nepi ka galang batu rusak. Kenapa ada niat nandeangan belut atuh? Ieu malih ngomongkeun karena kita juga praktisi pendidikan. Perasaan usia saya 52 tahun pangintennya atas apa? Kunaon sih baheula diajar ku guru-guru teh asa rada napol gitu loh. Tuluy karakterna teh rada aralus sigana baheula guru-guru SD, SMP terutama SD nu di lembur-lembur, madrasah-madrasah ajengan-ajengan nilai keikhlasannya tinggi. Nothing tulus. Dia hanya berharap biar Allah. Abdi kungsi masantren di jurusan kasrologi. Ngaliwat dina kasro. Gusti masih kaemut tos almarhum main sama guru abdi teh. Nya, kadang lauk diparaok ku santri, pagerna dipake suluh. Isuk-isuk teh cucuk we jeung urut suluh. Nah, cenah barudak we. Naon ieu teh cenah ngarala lauk berarti ngaraliwat mun ditu mere cenah ka mama, cenah begitu. Tapi lauknya tidak berkurang. Gawena sila ipis. Ngajar mulai subuh sampai jam 9 begitu aja tugasna ngahudangkeun umami qobla subuh teh hudang tahajud sorogan ngerab ngirob ngalogat dan sajabana tapi ada keberkahan barudakna jalaradi Pak guru-guru ngeclik kayaknya ada keikhlasan ari ayeuna ieu mah lain ngomongkeun ngan ieu mah nyaritakeun teu meunang ngomongkeun mah ieu mah ngobrol keur ngadongeng ieu mah teu meunang nyaritakeun mah doraka kok mau ngomongkeun mah ngupat naudzubillah dosa ieu mah di masjid. Cerek ngajar moal. Moal. Da sertifikasi nage can meunang. Ieu mah dibatur, ieu mah. Urang mending geus 2 bulan teh turun-turun cenah. Ini haloreang pisan. Makanya cenah diancokeun pisan sertifikasi teh halarese cenah. Halo. Sok aya nu kitu, Cek? Di mana? Di Batur ya Pak di negara Indonesia jen mata puntennya keikhlasan deh mata aduh Gusti lebah lama tuh ya iuran teh ku Solo panginten sebu-sebu pengalamannya iuran ku Solo is oke nah pol atuh Pak da masih kene ini Budi Dresde ini Ibu Budi ini Wati ini Ibu Wati Wati jeung Budi teh tatangaan eta mah Pak daya nama. Kenapa? Maka kata Hamka bilang, Hamka seorang tokoh
di zaman Orde Lama yang berjuang ya untuk membela agama, luar biasa ya. Ya, kalau hidup kita sekedar makan dan minum, lalu apa bedanya kita dengan kera? Saur Hamka, kalau hidup kita di otak orang sekedar makan dan minum, lalu apa bedanya dengan kera? Cek guru sip kuring Ustad Aceng, cenah dibandingkeun jeung sato lamun ukuran hirup mah mending kana jadi sato. Abdi orang Garut, Pak. Terkenal dengan produk jaket kulit, perkulitan di Sukaregang. Tapi bapak-bapak jarang ningali abdi pakai jaket kulit. Biji waktu abdi pernah pakai jaket kulit, papangnya jeung doma, eta doma melong ka abdi. Melong eta mah doma ka abdi. Cek doma asa apa? Eta cenah kulit. Siga nupun uak, ti hari tak abdi jarang pakai jaket kulit. Tinggali, abdi mah ku doma, Pak. Kulit doma wae mah ku jelema dipake. Kulit aca, kulit artis nunggeus malaraot. Awah teu dipake ku doma. Salabeung maca, Bu, hirup teh atuh rek naon ieu teh. Maka kata guru saya Ustaz Aceng Zakaria, prinsip hirup jelema kudu aya batian. Kemarin saya ada kunjungan tamu ke pesantren saya. Ke rumah Quran satu bis. Ras kau Ustaz Aceng. Karena Cabango. Jadi selama ini memang doain lah. Pribados menuju ngadamel peradaban alit. Namanya Rumah Tahfidz Aksara Quran. Misalnya uningan pemika Bandung sok kadang mampir ke Pribados sebagai seorang adik kelas, junior, juga murid kalau saya menganggap beliau sebagai guru dan lain sebagainya. Doakan saja. Apa? Datang, terus dibawa ke Ustaz Aceng. Ditausiah Ustaz Aceng apa? Aya hiji jelma boga balad tiluan. Nah, jadi ilmu Ustaz Aceng gaduh guru, orang tua, sekaligus ilmunya hari ini disampaikan kembali. Insya Allah beliau punya amal luar biasa. Aya hiji jelma boga tilu babaturan A, B, C. Eta jalmi teh kasih aba baturan teh meuni bro-broan, boro-boro dipenta, teu dipenta ge dibikeun sok maneh hayang naon kok bro. Ari kasih B mah sahanapeun si A. Aya bikeun eueuh henteu. Kasih C mah sesa. Mun roti geus tengi bikeun kasih C mah. Angeun geus rada haseum bikeun, lamun baju geus teu kapake jeung geus sareg bikeun eta kasih C. Hiji waktu eta jalma teh menang surat panggilan di pengadilan karena ada misalkan tindak pidana. Eta masih eta jalmi teh kumpul. Nah, kakarek dipanggil ke pengadilan, surat perintah menghadap ke pengadilan. Kumpul, so para bapak, para ibu, kabeh jelema bakal gitu ngarempot. Betul. Nyarocot tuh, norok tok gado, rewas dipanggil aya naon, dipariksa, di BAP. Tapi baik da boga babaturan rek men tadi andeur. Datang ka si A, nu bro-broan. Anteur urang cek si A. Mau sama urusan. Kecewa teh eta jelema, kecewa. Kabalat anu di bro-broan di saat kita punya kesulitan minta bantuan ternyata eta si A teh bilang, "No. I don't care it." Kecewa dah. Maneh si A urang teh cenah we. Dan dia orang beas dibagi dua ternyata maneh di saat saya punya kesulitan maneh meni boro-boro nulungan care gitu. Cenah mangga we akan nguruskeun eta mah tong mamawa abdi. Datang ka si B. Ngan si B teh tadi lamun aya bere, lamun eueuh henteu beda jeung ka si A. Ari cek si B teh. Oh gitu kan? Kira dipanggilna. Ye sok cenah. Nya ayu atuh dijajab ku abdi. Man punten Kang nepi kana lawang panto we abdi mau lebat. Mangga we cenah dilebet mah kumaha Kang? Aing mah atuh keur naon euy kalawang panto mah baturan nepi ka jero alim teu sangem Kang abdi kudu kalebet ka pengadilan alim. Ada satu pilihan babaturan katilu tapi agak ragu dan malu. Akankah babaturan si Ceno katilu mau menolong? Kenapa? Karena perhatian urang eta jelema ka si C teh begitu sangat minim. Mun angeun geus haseup, roti geus tengi, baju geus sereg, karek dibikeun. Tapi dicoba. Assalamualaikum C. Waalaikumsalam. Kang. Mana wi? Akang teh itu ya problem masalah kumaha Kang Akang dipanggil ke pengadilan dia teh
Era-era gimana bi atuh salira gaduh waktu. Oh mah hayu kan. Kan tenan hayu. Kersa jaja kersa. Kalebetna kersa dibantuan ku abdi tanggung jawab bila perlu akang cicing abdi nu ngomong. Da eta mah alah ngan era nun. Tapi era saudara sadar ceng saha sia harta. Begitu jelema tipe poresi karena dunia. Tisuk cendur nepi ka sode jeder, codok tinggal igal. Serius. Nepi ka usum komo ke usum gawe mah. Eueuh kesempatan. Ngaduk-duk di tempat kerja. Salah? Tidak. Bukan tong disalahkeun gawena. Ada pegawai negeri sampai 35 tahun pengabdian di pegawai negeri tanpa kabuka Quran. Saya punya program mudah-mudahan doa. Keunlah ima saling melengkapi hirup mah. Saya bercita-cita pengen punya program rumah tahfidz lansia. Salila ieu ku bapak-bapak di tingkat elit pejabat anu di eta teh teu kabuka Quran, hayang diajar era sok ke rumah Quran saya bilang. Ayo dengan saya belajar. Ibu-ibu nepi kamari teh Pak Ustaz cenah bumi abdi diica panggieunkeun asa kamar abdi hayang maot di dieu. Ulah maot mah Bu riweuh cenah. Mau diajar ieu mah lain tempat keur maot ke tempat diajar cenah. Si ama pan boro-boroan Bu. Sok ayeuna punten, aya pibatieun jeung aya ngaji, bantrok jeung Baitur Rahman, mending pibatieun mending ngaji. Sok Bu jawab tong bohong doraka aya di masjid Bu. Aya pibatieun jeung bantrok jeung pengajian. Mending ka pibatieun atau ke pengajian da ka ditu. Ieu mah cul, sesa. Ari si saha? Keluarga. Cekleuk salaki maot bojo nganterkeun nepi ka lawang kuburan. Bohong nepi ka jero kuburan. Pak. Aya di abdi pamajikan mah jerit marata langit moceak marata jagat hayang ngilu ka kuburan. Akang milu. Ikhlas nu heueuh. Kelompok nepi ka kapaehan, Pak. Akang milu. Atuh riweuh dieu mah teh nguruskeun mayit, nguruskeun pamajikan anu kapaehan. Dulu ieu teh naon sadar singkat cerita layon carogena teh rek dibawa pamajikanana ke hayang ngilu cek ajengan teh neng ulah bisi kapaehan di kuburan riweuh. Cenah panjenengan hoyong ninggal layon pun lanceuk anu terakhir. Kuat moal neng di ditu kieu cenah panjenengan. Nya sok atuh ari kuat mah moal kapaehan tong ngariweuhkeun. Baturan bisi ayeuna naon? Bring ini ka kuburan. Begitu layon salakina geus rup eta non di tanah sangerong rek di Padung. Geus di Padungan. Di lain Padungna teh nu di jero teh. Mahan tos ditutupan anu nyang kedongna. Nah, eta mah ngajerit tuluhur teh bari akang. Milu. Saudara. Cek ajengan teh daripada kapaehan euy, asupkeun sinang ngilu, sok bebaskeun. Cek cerita we ganeng cenah. Beretek teh lompat. Waduh. Tas para bapak ngabeja antongnya teuing. Nyah teuing bohong, sehidup semati dirinya paeh aing hirup cenah. Sehidup semati. Pak maot nepi ka lawang kuburan. Komo ibu punten. Lamun ibu tiba ieu matak nyeri hate abdi ge lalaki. Nah, becen nyeri hate Ustaz. Ibu mah minangka bojo lamun dijajabkeun ku salaki teh cukup diantarkeun dijajab dina tengah kuburan. Serius. Nya sok buktikeun. Eta malayon aduh dibawa. Tuluy teh pangis aya liang kuburanna teh jot turun. Tuluy narima layon tak sok aya tiluanana salakina di tengahna. Rut ku Badung geus kitu teh. Bari tangah ka luhur. Uruk euy. Eta tukang maju teh luhur set wer ka handap. Sarogena nu dihandap diol kieu. Mama didoakeun ku bapak. Satu cara dikitu tah. Dikitu sia Bu. Doa didoakeun ku bapak cenah. Mamah teh sing ditampi iman Islamna dihampura dosana bari dikiran Bu sia Bu. Atuh bapak doakeun sing gawat menang gantina. Sia Bu. Mata ku ngabeja antongnya teuing ka salaki teh. Setuju Bu? Tinggal isi gedung mewah salaki teh. Sebel tuh dah. Dannya tuh. Laras Pak. Man kade Bu. Ulah ka ismuan ku abdi uih pangaosan caroge teu ngiri ka Baitur Rahman.
Kata suami teh, "Mama baru pulang?" "Iya." "Kenapa ya?" "Cik panjana kencai." "Nyokot sorangan." Pulang itu masalah gitu. Nah, cara pamajikan balik di Baitur Rahman jadi robah. Nah, masa robah. Mamah teh karek karti, Bapak. Jadi salila ieu mamah melayani ayah teh ujung-ujungna lamun mamah moti heula teh ayah teh bakal ngincakan mamah. Cek saya tak usah diayat ti Garut karek karti mamah. Jadi ku sorangan we sagala ge pe sia. Cek salah kitu pale cenah usaha dia. Real kuburan nepi ka lawang anak. Serius. Kolot maut cek anak teh. Tahu begitu? Setuju? Kok mun teu buka ilmu mah da mungkin ngagajleung ka anak. Nyolatan kita bisa. Kumaha, Pak? Perhatian ke anak sesat tidak, tapi anak bener bakal nganterkeun ngan ukur ka lawang kuburan. Itu pun sebatas nganterkeun. Rugi mata demi Allah, rugi lamun kolot boga budak teu jadi investasi. Si mayit teh tenang. Kolot maut mata abdi ka barudak. Nah, teh mun aya maut, kamu jadi imam. Tong diurus ku Batur Maranian. Kamu jadi imam. Urus ku kamu ya. Ieu mah aya kolot ibuna nu pupus. Teu bisa nyolat-nyolatkeun acan budak teh. Rek salat karakah riweuh neangan sajadah. Da dianggapna salat mayit aya ruku jeung sujud. Riweuh apa? Ari ibu, boleh ibu ketawa hari ini. Tapi percaya sama saya, sebagai seorang anak jalanan mubalik, di luar sana banyak anak-anak yang tidak tahu demi Allah bagaimana cara nyolat dan menjadi inung jeung bakal. Siga loba umat Islam nu teu apal gerakan salat gerhana, sok. Maru kumaha eta teh salat gerhana teh nu ucang aceng. Ucang acong pika ruku. Pan kuduna geus ruku teh balik deui. Seueur nu teu ngartos, Pak, acong-acongan. Maru kumaha eta teh? Mau saja ada harek nyolatkeun. Kamu naon kami pun pan bari nyolatan pun biar nah kami teh kudu mau saja ada. Da teu aya rukunya cenah jen kumaha tuh nyolatan mayit teu apa. Da kacipta atuh salat mayit make sujud. Begitu sujud komo lamun apa pameget mah deuget kana masakana pan ka mayit teh. Kumaha lamun mayit ngaliuk sujud nih ya cenah. Da gajeleng teh. Ini karena ketidaktahuan. Nah, kembali ke persoalan. Jadi mindset pola hidup anu ku abdi di video kan termasuk di pandemi ini mindset. Kalau ada yang berkata apakah yang paling membingungkan manusia di dunia? Jawabannya adalah manusia. Dia mengorbankan kesehatannya demi uang. Tisuk jadur nepi ka soje neangan duit. Geus meunang duit da geuring dibikeun ka dokter dah hayang cager. Ari tadi hayang keur duit. Tariweuh panu kitu teh. Di usia saya, alhamdulillah, ada sebuah pemikiran ya, tukang apa sih lah? Jembe Pak, si percandan ke abdi. Lamun bapak terbuka jeung ibu, mudah-mudahan hatinya kotak. Semakin uang dikumpulkan dan semakin ditahan, dijamin ku abdi akan semakin cemas, akan semakin merasa kurang. Tapi ketika uang itu lalu kemudian dikocorkan, ada sebuah ketenangan yang luar biasa. Percaya sama saya. Percaya sama saya, Pak. Ditumpuk, disimpan, loba kasihan. Begitu, Pak. Hari ini kan banyak orang-orang yang berduit itu stres karena situasi siun bangkrut, mau diinvestasikan di situasinya begini, jadi stresnya ku loba duit. Nu teu boga mah geus leuwih ti heula pae. Nah, jadi ada apa? Ketenangan hidup. Berbahagialah karena kita memang berhak untuk hidup bahagia. Di closing motivasi saya kan karena kita. Nah, hidup bahagia itu gimana? Ternyata mindset loh, mindset pola pikir. Bu, abdi mah, gusti abong iyanya abdi urang anak jalanan. Aya ini atuh, bujang-bujang bujang-bujang siang wengi teh panto teh para bapak tengah ditutup. Eta panto cak abdi teh nini, kunaon panto teh lamun abdi uih ngaosnya. Sok molong wae. Kunaon ini cenah panto eta bet semolong wae wengi. Cenah Pak Ustad, wios teh dikunci ke dari di bumi nini mah teu aya nanaon. Ih nini kamu jagi-jagi bilih aya nanaon kunci.
Ditakdirkan aya bangsat ya Pak Ustad paling jodoh cenah dicana ku bangsat dan ini mah teu boga naon da atuh bumi geus awonnya punten. Nini teu sieun aya nu merkosa diantosan Pak Ustad ku abdi mah cenah. Bakat ku tenang-tenangan ini. Ya. Si ngoreng pantong molong teh nungguan nomor kosa. Alhamdulillah. Semua punya peran yang sama. Di luar sana, di sini juga sama. Untuk menyuarakan kebenaran karena Prancis sedang gila-gilaan. Itu kan bela Rasulullah. Saya tahu tadi di Garut juga saya lewat banyak yang kawan-kawan, sahabat-sahabat yang mencoba untuk mengungkapkan kecintaannya lewat begitu. Keren saya bilang. Dan hari ini kita pun melakukan hal yang sama lewat begini sama. Sama, walaupun beda format dan bentuknya. Intinya sama. Ya, untuk senantiasa mencintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Para ibu dan bapak sekalian, oke, lanjut, ya, baik. Jadi ketenangan, tahu apa? Nu beunghar sare di hotel bintang 5 dan nu miskin mah di bintang 7 wae. Sarena teh di hotel bintang 5. Wah, atuh AC tiis parfum, ampuk, naon cing dikersakeun ku Allah. Ketika tidur ngimpi nanti diudag-udag KPK, diudag-udag bangsa, ngimpi dirampok, dabengan. Nah, ari nu miskin, tukang meri. Sare di luhur jarami, kacipta Pak. Loba meri, jabat dina sawah jeung tai meri. Nah, eta palebah ngimpi kawin jeung bidadari. Mending jadi pejabat, mending jadi tukang meri. Mending jadi pejabat, mending jadi tukang meri. Halo, Bu. Bingungnya, Bu. Bersyukur. Dia sangat khawatir dengan masa depannya sampai dia tidak menikmati hari ini. Aya jelema nu sieun mikiran isuk. Ku sabab pola pikiran mikiran isuk nepi ka ayeuna teh teu karasa ngeunahna hirup. Aya nu kitu. Santai, Bu, Pak. Oke saya, relax Pak. Cek simpuri sok hore, geus tong sok mikiran teh isu, da isu kita mikiran urang. Dia sangat khawatir dengan masa depannya sampai dia tidak menikmati hari ini. Rewe, kabebani kasih sa hirup gitu mah. Kan orang-orang yang stres, orang-orang yang gelisah karena memikirkan isu sion jabatan lepas, sion bangkrut, sion usahana eueuh, tender sieun lah. Loba kasihan barisan aya. Kenapa kita punya ketenangan? Kan hari ini kita bersyukur, besok gimana besok? Wating ke penting. Ijroil nyokot nyawa urang mendiri eueuh. Suatu saat seminggu yang lalu saya nggak bisa tidur, Pak. Allah karim ya Allah ya Rabb. Di usia 50, jalan 53 ini ada kecemasan. Cemasnya lain sieun teu isu. Naon cing? Sieun hudang di alam kubur. Kakara abdi. Ya Allah, gelis awe teu bisa monok. Sieun hudang di alam kubur. Gara-garana 2 hari yang lalu hudang palaroe kabeh aliran nepi ka subuh. Apay-apayan, innalillahi, kabayang lamun digugahkeun ku Allah di alam kubur. Nangis ya Allah, ya Allah, alah, duka kegelisahan geus ngadoa teh, wah geus ngadoa. Ya Rabb, masihkah ada kesempatan esok untuk bisa menarik nafas panjang di waktu subuh? Wah gitu ya abdi teh, gelisah, ada rasa gelisah. Gelisah teh lain sih, kenapa? Karena belum siap gitu loh. Tapi ya, apapun yang terjadi biar Allah yang menyelesaikan. Selesai. Dia hidup seakan-akan tidak akan mati. Lalu dia mati tanpa benar-benar menikmati hidup. Tah, muriwah anu kitu. Punten bakal maut, tapi loba jelema nu ngarasa moal maut, geus maut kadung teh. Saya pernah kirim sebuah gambar tangkorak, gambar jelema bari kieu ka Allah teh. Naon juga Tuhan kembalikan saya ke dunia. Bari kieu geus tangkorak. Eta teh ilustrasi.
Nanti banyak orang-orang yang menyesal kepada Allah dan memohon untuk bisa dikembalikan ke dunia. Kenapa? Karena dia tidak menikmati hidup dan tidak memaksimalkan di saat dia hidup. Naon kaduhungna teh cek sapali kaol, lain teu salat, lain teu haji, lain teu umroh, hanya kal baheula teu sodaqoh. Nu katilu tadi balik. Naon nu katilu teh? Bari urang teh perhatian sesana topi ngobantu bebeakan. Kata guru saya, itulah yang disebut dengan amal kebaikan. Maka lahirlah sebuah hadis, idza mata ibnu adam in qata amalu kajabat tilu, hiji sodaqoh, dua ilmu nu manfaat, tilu anak nu soleh. Mohon maaf, minta izin saya untuk menyebut almarhum Pak Haji Mamat ya, mewakif masjid ini. Hari ini dia sedang bahagia karena namanya disebut lewat saya dan didengarkan dan disaksikan oleh para jemaah Ikhwatul Iman di lingkungan masjidnya. Ini adalah wakaf dan ini rezeki yang sesungguhnya. Ngocor atuh Makanya mungkin kemarin ketika masjid ini belum bisa dimaksimalkan, ada gelisah. Kenapa? Sok atuh geura lelebetan deui. Mungkin sok atuh kalau masih bisa berkomunikasi, sok atuh. Kenapa? Tah ieu sedekah jariyah. Namanya disebut jaro ya jerit jariatan teh ngocor teh bu ngalir. Bagja tuh, Bang. Pandi urang lebarnya cenah. Tanah strategis dipakai masjid, mungkin lebarnya cenah imah dipakai madrasah atau pesantren meni lebar. Nu kieu hakikat rezeki. Nu kadua ilmun yuntafa'u bi. So para ustad, para ajengan, para guru ngaji jangan patah semangat. Kita punya investasi yang luar biasa. Apa tuh? Ilmun yuntafa'u bi. Kenapa saya mau datang? Saya suka bikin video-video kecil. Wah, eta mah bunya anu ngalait teh meuni aya nu 5.000, nu 50.000. Oh, bari alhamdulillah tara pernah menang duit. Dan saya mah tidak lain yang duit. Tuluy teh palebah misalkan ada video saya karena saya hanya suara dan nama saya, tiba-tiba nama sayanya ditutup sama daun, lalu diupload lagi dengan bentuk format yang berbeda, dicokot ku batur. Nggak apa-apa. Tadi cenah juga suara uzan, karena cenah dicokot ku batur. Kenapa? Emang orang bakal lebih miskin gitu dicokot ku batur? Tuluy orang bisa ragrab gitu. Mata bu prinsip hidup mah disanjung tidak mungkin jadi rembulan, direndahkan tidak mungkin jadi sampah. Teruslah melangkah selama engkau berada di jalan yang benar, sekalipun walau kebaikan kadang tidak dihargai. Tidak usah repot-repot menjelaskan dirimu, karena orang yang tahu tidak butuh itu dan orang yang benci kepadamu tidak percaya itu. Selesai, Pak. Nges bu teu kudu dipuji, da ibu teh lamun dipuji moal ngadadak alus, lamun teu dipuji moal ngadadak goreng, da kitu-kitu keneh. Pada urang mah lain teh. Ece meni resep, meni awet anom wae. Ih, cek sasaha. Eta teh cek sasaha. Di percis habis si ibu-ibu lah, iya Pak. Babagaw jeung ibu-ibu teh katepahan. Mawa budak geuningannya bu, urang mah mina kakolot neng, cenah ieu putra meuni geulis tinggal ibuna. Palebah goreng mengaku neng itu putra mohon cenah ibu nah neng benten ari neng kulit teh meni bodas ari putra hideung ieu mah kaninina sajalmi cenah palebah hideung ninina disalahkeun ari palebah bodas tinggal ibuna buah kan tidak jauh jatuh dari pohonnya. Dia mah. Nah kembali ke persoalan bu pak komo. Kenapa Ustaz menerangkan begitu? Apalagi di musim wabah pandemi ini. Kematian seolah-olah di ujung pelupuk mata. Iya toh? Karena ada virus. Sehingga seolah-olah kematian teh sok rata-rata kan kunaon pakai masker, kunaon sautak-sautik pakai hand sanitizer, kunaon sautak-sautik pakai cuci tangan sabun. Ujung-ujungnya masieun. Maka nanti saya tekankan di closing ceramah saya, jangan takut mati. Selesai. Dapaeh malin ku virus. Ku Allah. Kullu nafsin lain kullu qoronin. Yang kumanya teu ngartos wae. Kullu nafsin lain kullu qoronin. Setiap nu beunang ku corona dari qatul maut. Nu maut teh nu hirup, mata aki-aki tenang. Ini santai.
Lamun aki-aki nu bakal maut ayatna kudu kullu syai'in wa kullu sayhotin. Ini jeung aki-aki tereh maut Allah. Kalau maut mah ya. Kalau maut mah Bu mau pilih kelir acak sorak kumaha wi di Allah. Ngan tah urang mah wajib ikhtiar protokol kesehatan. Ulah nepi kaki serius. Bapak cenah sarete urang misah. Mamah di kamar, bapak di ruang dina sofa. Nah, bapak mah da cenah re corona rek henteu ge kieu wae cenah. Batur mah lockdown pandemi teh, bapak mah anger we cenah. Isuk ini balik sore, mama masih ka keunaan jeung barudak. Pokona mah mun asup tamrukeun di dinya kumaha disadiakeun dina kursi teh. Baju sare di dinya mamah di jero. 2 minggu teh Pak, nepi ka ngawe acara gena teh. Pak Ustad kumaha ieu? Akang atuh ceng kumaha? Mohon cenah teh da doraka atuh cenah kitu-kitu teh mah istri teh. Atawa akang atuh cenah sing bisa. Nya abdi teh cenah ngakalan Ustad. Kamari mah alhamdulillah nyarangan ka abdi. Nah, da abdi ngawea, mamah abdi cengeng. Mamah bapak cenah tidurna di ruang teman menang duit sagepok di kantor da nyampeurkeun Pak cenah di baturan. Si horeng teh di baturan teh sama bawa duit. Enggak bercanda Ibu. Ya Bu nya, setuju Bu? Alah capek eta we, rada serius ge ngaji teh teh. Sono mah teh nya ka Tasik nya. Rada serius. Ya, pokoknya mah santai. Dan terakhir, closing terakhir. 2 menit. Virus corona berbahaya, ya. Tapi ada satu virus yang sangat jauh lebih berbahaya. Tibatan corona, COVID-19. Apa tuh? Virus setan. Virus setan. Mungkin corona bisa kehandle ke masker. Tapi virus setan tembus masker. Teterak temempan didisinfektan. Hand sanitizer. Buktina para ibu, loba ibu-ibu balik di onangan make masker tapi uplek ngomong ke nu boga hajat. Berarti virus setan asup. Aja sabar tadi ngamplop 50 yang gede-gede teh ngece nya kumaha kitu bari make masker teh Pak. Abdi mah teh jangan 20.000 nya kumaha. Geus untung cenah abdi mah teh 50.000 nya kumaha. Abdi mah tadi di Cirebon ningali ece ge cenah lauk tinggal huluna samu heuras. Ini pantas abdi. Saha nu beunangna kiai ajengan pejabat rakyat beungar miskin pemuda tua beunang kabeh ku virus setan mata. Di pasar, di pasir, di masjid, di jongko, di toko, di bioskop, rek di mana di majlis Stalin beunang ku setan mah kabeh. Serius Pak. Paruh di mana itu virus setan? Komo ka pengajian maka virus setan, ngalah ragok atuh. Komo ibu-ibu mah make baju teh hayangna teh aduh deket jeung baladna ece meuni alus Singapura punya. Ini bagja ece iya. Eta teh mun make geulang ka onangan eta Gusti gugupaina urang sareng hayu. Sugan teh ngajak memongkeun geulang tah hayu sareng. Begituan nyorok terundet teh. Geus sabaru saya hungkul setan teh. Bapak-bapak kerjumahan eta virus setan. Aduh kana panon nih ngelup juga nu keur tapakur. Curujut ci panon tina bibir. Beureum panon teh siga banteng. Beunang tapa panon teh ku setan tah. Serius Pak. Komo tanda tangan komo. Nentukeun kebijakan, ngagulkeun undang-undang. Misalkan karena dibayar dengan uang sampai harus menggulkan undang-undang. Misalkan lala wara teuing teh teh. Nah itu deh. Kiai, nu boga ilmu. Kemarin saya ada pertanyaan seorang seorang pejabat lah. Tapi yang mencoba untuk tetap istiqomah. Kenapa ya Ustaz? Pak Kiai katanya ke Ustaz Aceng. Lalu saya hadir di situ. Banyak orang yang sholat, keilmuannya bagus, bicaranya bagus, tapi masih mau melakukan suap, sogok, atau mau dibeli akidah. Kenapa ya? Nah kembali, itu makan ya ukuran ketauhidan hati. Mata tauhid mah dah hese atuh Bu. Bilal jelema teu boga ari ku Allah geus dikuatkeun mah tauhidna jeung manehna berusaha untuk memahami tauhid. Doya. Ngeri memang. Berapa banyak orang yang
ya sesoleh-solehna jelema lamun geus datang di lingkungan saur seseorang pejabat, maka akan berubah menjadi sosok yang sangat menakutkan. Cek pejabat teh. Dan itu masih tidak, banyaklah hal Bapak dan Ibu juga bisa melihat itu semua. Itu saja yang bisa saya saksikan, persembahkan, dan Ibu bisa menyaksikan saya. Atur nuhun karena ulemanana di DKM Baitur Rahman, jazakumullah. Kita saling mendoakan, semoga Allah mempertemukan kita di surga dalam suasana seperti ini. Wahai Allah yang Maha Rahman dan Maha Rahim, hari ini kami pernah berkumpul di Masjid Baitur Rahman, peninggalan Allahu Yarham Pak Haji Mamat beserta keluarga. Hari ini kami masih bisa bersilaturahmi di tengah-tengah COVID. Ya Allah, tiada yang bisa menyelamatkan kecuali Engkau. Allahumma inni a'udzubika minaril ahmar wa damil aswad wa adail akbar. Kami berlindung kepadamu dari tiupan angin merah, dari darah hitam yang kental, serta dari berbagai macam penyakit yang besar. Hanya Engkau tempat sandaran kami, ya Allah. Wahai Allah, tolong jangan pisahkan kami. Kalaupun kami harus berpisah di dunia, pertemukan kami kembali di akhirat menuju gerbang surga-Mu dengan sahabat-sahabat dan jemaah kami yang kami cintai. Kami pun tidak ingin kehilangan satu dari mereka yang hadir di sini. Selamatkan kami ya Rabb, bimbing kami, berikan kami petunjuk dan kekuatan iman di tengah-tengah godaan-godaan yang sangat menggiurkan, yang begitu mendesir untuk bisa menggoyahkan iman kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.